Ye Satria Hiu 2 tak ge aya di dieu mah sok. Si Acil omongkeun tanyakeun. Asal dibawana ku si Acil kitu nya. Jangan lupa di subscribe channelnya Raja Under. Well. Well. Sil, kumaha ranking ye? Aing kemarin geus nambal di wae, geus bocor sia mah. Oke, tungguan si bos. Cenah rek dibawalin. Heuh, aing kemarin kan geus diledek di wae ku tukang tambal aing geus dua kali nambal. Geus nambal itu. Heuh, nu tukang. Duruk, duruk di tanah. Haji sia sarua ngaledek. Ranking, ranking. Telepon deui, telepon deui. Ih, kala kala. Telepon deui ayeuna. Oh, telepon deui nya. Anjing teh dari si bos di lapisannya. Bos. Kumaha ya urusan ranking? Aing geus kamari geus diledek di wae ieu ban bocor deui si rang-rang urang. Ranking kumaha? Kalem ja dibawa asal nu mawana si Acil ereking mah. Ku aing dibawa pasti asal mawana si Acil nya. Mana bisa teh cenah Acil makana? Heeh, sok. Heuh sok ku aing diajarkeun si Acil mau ereking. Arek nu biru, arek nu hideung motorna ereking. Ye Satria Hiu 2 tak ge aya di dieu mah sok. Si Acil omongkeun tanyakeun. Asal dibawana ku si Acil kitu nya. Ek nu biru nu hideung. Nu biru, nu biru. Nu biru cik urang yang geura omean tadi si kempuna geura bereskeun. Amun eta dibawa nu ieu diduruk. Heuh ieu ku aing diduruk cenah. Goblok siapa nu aing diduruk. Aing di ieu keun di museumkeun cenah. Burunya bawa bos. Heeh, kayak si Acil ke diajarkeun ku urang bos. Heeh, ku si Acil dibawana. Heeh, pokokna mah dikumakeun, diendeurkeun. Heeh. Heeh, mun aya erek mah bumi alam diendeurkeun bos. Oke, geus beres diomean ku si Kembu, pasti dibawa ka dinya. Tenang, pasti dibawa. Heuh sok. Heeh. Bawa pokokna mah. Hah, dibawa cenah. Urang ka dieuna. Aing poho aya ke ka dieuna. Ah, anjing. Geus bae lah sugan. Nungguan deui aingnya. Geus teu kuat ieu aing kira diganti ya. Ieu. Mun teu dibawa tonjok dadana kumaha. Heuh, jeung maneh heuh. Kumaha jurusna ke? Pernah jurus ngebelesat ya, pokoknya ke. Cing aing hayang jurusna ke mun aya si bos ka dieu jeung nonjok dadana. Oke, oke kalau Kumaha jurusna aing mah? Nu orang teh geuningan. Terbalik anjing si bosnya. Ya pokoknya mah nungguan deui si bos berarti enak teh. Hah, aing geus kesel ka si bos euy. Pokoknya mun aya si bos ka dieu ditonjok dan nanti enderkeun heuh. Salam ender Majalengka gitu. Sok sok. Urang ulah nembalan. Nembalan urang. Oke jadinya langsung. Sil, kumaha ranking ye? Aing kemarin geus nambal di wae, geus bocor sia mah. Oke, tungguan si bos. Cenah rek dibawalin. Heuh, aing kemarin kan geus diledek di wae ku tukang tambal aing geus dua kali nambal. Geus nambal itu. Heuh, nu tukang. Duruk, duruk di tanah. Haji sia sarua ngaledek. Ranking, ranking. Telepon deui, telepon deui. Ih, kala kala. Kamari dikirimkeun kamari. Geus. Telepon deui nya. Sok telepon. Hujan teu? Silan heula coy. Silan heula pak. Oh, siap. Sok. Sok telepon deui ayeuna. Oh, telepon deui nya. Anjing teh dari si bos di lapisannya. Bos. Kumaha ya urusan ranking? Aing geus kamari geus diledek di wae ieu ban bocor deui si rang-rang urang. Ranking kumaha? Mana bisa teh cenah Acil makana? Heeh, sok. Heuh sok ku aing diajarkeun si Acil mau ranking. Ek nu biru nu hideung. Nu biru, nu biru. Nu biru cik urang yang geura omean tadi si kempuna geura bereskeun. Amun eta dibawa nu ieu diduruk. Heuh ieu ku aing diduruk cenah. Goblok siapa nu aing diduruk. Aing di ieu keun di museumkeun cenah. Burunya bawa bos. Heeh, kayak si Acil ke diajarkeun ku urang bos. Heeh, ku si Acil dibawana. Heeh, pokokna mah dikumakeun, diendeurkeun. Heeh. Heeh, mun aya erek mah bumi alam diendeurkeun bos. Heeh. Bawa pokokna mah. Hah, dibawa cenah. Irang ka dieuna. Aing poho nya ira ka dieuna. Ah, anjing. Geus bae lah sugan. Nungguan deui aingnya. Geus teu kuat ieu hayang kira diganti ya. Ya. Teu dibawa tonjok dadana kumaha. Heuh, jeung maneh heuh. Kumaha jurusna ke? Pernah jurus ngebelesat ya, tempokeun we ke. Cing aing hayang neuleul jurusna ke mun aya si bos ka dieu jeung nonjok dadana. Ke kalau kumaha jurusna aing mah? Nu orai teh geuningan. Terbalik anjing si bosnya. Heuh, pokokna mah nungguan deui si bos berarti enak teh. Ah, aing geus kesel ka si bos euy. Pokokna mun aya si bos ka dieu ditonjok dadana dienderkeun heuh. Salam ender Majalengka gitu. Heuh, diwelkeun nya. Geus lah saeutik. Nyambung deui. Hah? Dikirim kenapa di-upload ku maneh teh? Di-upload ku aing kok dikirim ku nongkok. Menta cenah mantahana cenah jeung uploadeun cenah. Tan ku aing geus kana YouTube. Kalem ja dibawa asal nu mawana si Acil ereking mah. Ku aing dibawa pasti asal mawana si Acil nya. Sok ja. Oke, geus beres diomean ku si Kembo, pasti dibawa ka dinya. Tenang, pasti dibawa. Heuh, sok. Arek nu biru, arek nu hideung motorna ereking. Ye Satria Hiu 2 tak ge aya di dieu mah sok. Si Acil omongkeun tanyakeun. Asal dibawana ku si Acil kitu nya.